Wih, tak rek ka mana dia? Ih, kebeneran ayo sih. Iya. Aing keur pusing tak. Pusing kunaon dia? Ini soal duit anjir. Ah, oh kebeneran. Urang bener sih. Aing boga duit. Saning urang nyiar sambara. Biar barudak urang ngaliwat. Kumaha Siap deh. Tajam kayak gitu. Kono. Nek. Ah, Bibirna panguramplet. Urang bulan beasna saliter berapa? 8,5 beas 2 liter. Eh, meuli lauk nah ieu lauk nah budak. Asin. Lalu asin teh yang geus Asin Asin tempe. bener. Tempe mana? Tempe mana? Mana kan? Tempe mah. Jauh teuing nya teh lubang suhu ka ditu teh. Oh, mungkin motor goblok. Kilo asin berapa? 3.000. Yuk, digasrak mah laku ya. Ada goblok warung main. Si goblok mah. Nan, hari budak gimana nih budak? Mana nih nyampe duaan lah, yang ngaliwat doang segar. Eh, tahu buat bang. Bangun. Soalnya seperti itu, numpang belum bayar budak. 10 jeung 17. 27. 23. 10 jeung 17. Dua. Alhamdulillah. Bibir bawa bibir. Pak, seorang kanu si Muhammad bae. Oh. Bukan bae aya budak. Asal nyaran budak bae. Yo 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 urang geus meuli beas. Meuli sambeleun ieu aya duit keneh ieu jeung lauk. Lauk mah geus nitah bae ka barudak kalau mah aya. Mah nya urang kabeh anu meuli ha. Oh, geus ya, ayo seorang kita budak. Bae orang nyaran nyandang ngaliwat. Geus ayo ngaliwat Ngaliwat di mana? Mana ya? Ahmad bae urang. Ayo. Ayo kakak. Oh, daripada ngalamun ngacah gitu. lah. Urang nyaran kakak teh panggil hayang ngopi, hayang ngaliwat otak lieur. Urangnya teh Teu nyaho buku aing Tahu barudak. doang dia mah. Ih, bake hirup doang nyaan. Hese siarna. Budak, budak, ayo lah tayangkeun bae. Oh, bisiar maneh hese alabatan mayit. Kakak mah. Tah karak mah. Ari kakak di mana bae? Urang mah nyaran ya pusing. Urang kakak, kakak hayang kuat, hayang ngasakeun liwat. Assalamualaikum. Amang kakak ieu. Halo, Bang. Biasa yo. Ngajakan ngaliwat. Iya yo. Budak Ngaliwat mana? Yo. Ngaliwat mah tangkil kan ya? Oi. Cair gitu cair. Cair ngajual ieu nah. Gedang dia nya otoy. Naon eta belanjana? Oh, ayo makan itu ayo cek hasil naon nih duit mah. Jasa kieu doang. Lu kasihna mana? Kasar gitu. Iya. Nge-scroll di bawah, lu kasih di bawah. Kolon. Makasih tinggal lu si botak tang. Liwat biasa. Gonjleng be gonjleng. Oi, geus kakak mah gonjleng Ayo bae. lokasin geus bayar cenah eta. Geus ketinggalan doang. Si iya tuh pokoknya ngan biwir. Cita dia ketinggalan. Lokasin hiji doang olis. Cakep Nah, hiji deui. Eta pokokna mah kudu kabode tempe jeung ibu lokasi gitu doang kan. Siapa yang duduk siapa botak? Ibu botak. Tas yang ngomong heula ka budak. Woi aing coba minjem motor atuh jeung balanjana yo. Tah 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 hudangkeun teh jelema tah. Pek aing minjem motor pek. Balanja tuh motor sia mana motor cicing. Sih, aing. Udah minjem motor aing balanja ya orang ngaliwat. Dan. Lah, aing. Minjem aja doang. Ya. Ah, kau yang berikan tempe. Terusnya lagi saha kan itu mah? Bisa tuh botak tadi. Aing mah capek nuturkeun sia geus. Kan aing asik. Untung geus geura celah meni hese Oke, mulintir. salah yo. Ih, Ih, nyala ge ka becut. Yang motor ada modal. Minjem ka barudak ya. Saya minjem ke Hese, geus nyir-nyir. Oh, beneran. Alam mana aku? Nah, Oh, anjing malah anjing ngaliwat. Udah cobaan. Aing ajakan moal ieu. Ajakan tadi nyampe budak loba. Aing aing temantung ya, tapi Turun, turun, turun. Oh, kok. Wan, lain. Ini luar amat di motor sayang. Geus pake bae anu aing daripada teu bisa leumpang sia. Bismillah, bismillah. Oi, sayang. Gerak. Gerak. Ayo, oi. Jalan. Udah rugi aing cara kieu mah. Hujan. Santai amat tuh barudak dulu. Barudak. Tempe tahu mah eueuh. Oi, tempe tahu mah eueuh kumaha ieu? Geus tah ada lokasi bae tah darah tinggi darah tinggi nya. Tah. Geus asakeun tah. Eta bonteng maling mana? Gandeng. Ih. Asakeun deui asakeun. Iya. Atuh saha ieu nu ngasakeun? Berarti cicing-cicing kieu. Aya si Dadi ke aya. Si Dadi ke nyokot eta nata pancina. Geus deuk baduk capek-capek. Eh, mana di mana jauh amat. Mun sakedeung amat. Capek ieu si eta mah. Bibir dong naik kolong eta. Ayo duh. Cara jual motor. Ah, jual tai. Geus ulah ka kopet bae atuh. Ngumpul atuh ih, gila. Gila aing kurapan mah. Aduh, terus goblok. Geus aing ulah kopi teh kita ke ulah ini buat kopi. Saya laluran ampun. Ayo da penting alur melon. Rasakan aja naon. Ketika amat lokasina di baladna loba ieu. Sebagai potong dua. 12 13. Potong dua Pak. 13 12 aing 13 nya pas. Ieu aing tilu, ieu we jewang. Rasa. Aya sih nu kudu leutikna. Biasna cukup biasna. Arang leutik geus aing. Ubay. Teh main pasir gitu. Aya sih kudu sih kieu. Saya geus rasa. Kudu dongol, kieu. Eta mah kerupuk siluman meureun mah. Gerak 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 geus. Boleh ya kasih, woi. Beurang. Di mana bota aing. Ubah. Nyalakan Eh, bawa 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 bawa. Nyalakan sana begitu. Eh, somot somot kubat ah. Jalan anak kamal bae. Guru guru. Ayo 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 ayo. Aing mah pangsarang. Yuk, pe di gudang pe ngisikan pe urang pe. Oh, saya. Ai kerana eta tidinya buka be oh. Oke, oke. Mohon ka tadi mohon. Ayo pe. Aing pagawean mama ieu kieu. Geus lapar aing teu kuat beuteng mah pe. Aduh. Aduh. Ah, yang medap lah. Eh. Aduh, kaboyan. Ayo, geura nyalakan serunya, Mbak. Oke, kadieu kadieu siap kumaha ieu. Mah udah mah jahe dahar doang. Dan nah, ini mah. Tanda pun aja ya. Kolak kumat. Iris, lapar. Istri, lieur kana bulu ge mata. Blek amat. Proses, akhirnya pada waktunya. Udah lanjut dulu. Panas euy. Eh, jawara masih kena dah. Eh, jawara ge di Banten, di Kulon malah. Pak. Ari apal mun tukang ojek dadakan teh aku masih nama lu. Jas hujan asal beungeut. Oh nya cek aku pikiran ku aing. Jual pembek. Di karbuda meredet. Si mah jimnya bolon. Hah? Mobile Legend. Red Bull. Di mana ya ta? Pandeglang. Tadi ya Kata banyak apa 20 juta. Juta hese. Main event. Apple, pak si ati, kori mah cenah. Apple si ati, Apple. Si si. Ya rokok-rokok acan udah. Kopi 2 jam, 2 jam. Naon durasinya 2 jam. Naon 2 jam. Udah, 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 udah. Kudu ada. Iwan di tengah. Oh, warna. Apa tuh yang buka istri aing mana ngejok serangan bae. Coba pek yang dulu ya. Asap encan ya, Pek. Boro-boro asap udah rokok. Aing capek enggak seneng. Tadi cuma sana doang. Lambat buka pemajikan lagi ini serangan wae. Nah, Oh, di dapurnya. Tuh, kita hirup ya kebal-kebal kalau kita bungas jadi malu. Tuh, Man. Dengekeun, dengekeun. Dengekeun kolot. Dengekeun. Eta anu tangkil anu di kebayan. Geus konsisten bae. Kumaha? Kumaha ningali buat Kan bukan dari dia. Saha? Aing. Eh, Oh iya nu bogana. Mah nyari paling bebejak. Ulah bebejak ke bapak bae mah Pak. Geus batur bae gitu di paling. Gitu bae. Sayang duit kan? Aing duit embung. Oh iya. Yang penting jadi isuk bisa dahar urang yang ngaliwat. Geus gede ya. Enggak semuanya. Ka mana? Hah? Sekuari pemeran utama dina YouTube. Oh aing. Wah, terus pernah endosan dong. Ah, sugan bae tuh. Aku. Di telepon lain dulu aku pakai oli sekarang pakai sabun. Ayo sih ya, naik mereka ini di muka ini mah. Ulah kau beneran kami ulah bercandaan. Tapi resep aing mah teh ngageuna digebugan eta. Goblok dia meni bahagia karena aing. Celana kalau dipake hook eta. Lagi isuk bisi kana letak doang. Pakai bae. Ih, hook barang si Olis teh ge. A D I D A S. Bacana celana. Celana. Oh, pinter. Sama dia mah itu mah. Daun singkong 3, 5 lain, pagar 3. Pagar 3 goblok. Eta nu nawar 50 juta mau dijual eta. Anjing dia mah pembelian mah aing goblok ya. Agak apa Padahal mah Ari kopi papalatak rokok meni batang-batang acan ini hambar semua dia. Di perut. Iya mah hirup. Oh, udah main teh cicing bae dong. Tuh ngomong doang. Aing mah ngomong buat dikotak di pulang Di Bujarami. Hai. Asek can. Bola amat toy. Balik budak budak mengarah Tawatan tahu oh toy. Sorot aing lah. Ngobrol di juri mun kita ngobrol kurang aja ribut. Sekarang ngomong teh. Bola amat toy. Nah gitu gede kalau batu kan karet ya mah. Guys, satu persatu jangan semuain. Ini pelan-pelan tadi tanya kecepretan punya tanah. Ternyata ada selaru guys, tergoreng saeutik. Enggak diambil guys. Ini kita buang ya guys ya. Pertama-tama kita ambil dulu sampahnya, terus kita lempar aja kemana. Kata tempat sampah. Oh, ini siap aja, saja guys. Dia masuk tempat sampah mah, jagalah kebersihan. Sedap guys. Ini lauk asin nih, cari. Ini lauk asinnya udah masang belum nih kagak tadi yuk? Geus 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 geus. Oh, oke, ada dulu. Geus. Halo guys, sebentar lagi kita matang. Saatnya kita lolobok. Kalau nggak paham lolobok itu artinya makan itu Indonesianya guys. Kalau Sundanya itu dahar. Tinggal lolobok bahasa nama. Kita lagi masakin tomatnya guys. Habis itu kita nyambel terus makan bareng-bareng guys. Semuk. Lauk asin. Ikan asin nama lalapnya bonteng timun. Wah, benar. Man, kolak itu digorengkeun. Kagok lah gorengkeun mah ngora mah manggih kena. Nah, ini baru budak mah. Nah, dia mau urus mana? Iya, udah mah sebut. Aing sebut mah di ieu mah akang mah. Katana kurang memuaskan. Ya guys, saatnya kita nyambel buang. Nyambel dulu, pertama-tama kita ulek sedikit, terus kita lawan sedikit, dan kita gures sampai halus guys. Ini nih cabenya sama tomatnya mana kada nih? Garam. Sin. Ini asin coy. Ulah kada di. Yes. Terus. Nu rata nu halus. Ah. Tapi bagian nyoba. Ini coba gila nyoba gini. Coba, coba. Naon? Nah, coba. Dia bae boga rasa. Baik. Hidup rasa. Ada deh. Oh, cecep. Aduh. Sio nyoba slop slop bae. Asin asin. Dong buaya isi mah. Buaya insangan. Anjing, udah tahan. Gue juga gimana? Bisa nyambel gua rasanya gimana ini bener bae. Rasa naon? Yuk, yuk asam yuk. Iya, iya. Tas tas. Coba tuh pesan. Situ ngalamet ieu bae. Boleh lah. Rasanya kurang-kurang punya. Sudu mana sudu sudu sudu. Du, du. Ada du. Du. Du, asan du. Geran du. Kurang naon tadi beja. Geran du. Jaleta kami udah rasaan hirupna. Lu bener. Serius. Uyah, uyah garam cuma sama bae du uyah garam mah. Oh iya, kan kamari. Ayo pan siapa pahit. Oh, makan ditambahkan Pahit juga apaan amis. gula amis dia mah pahit ya. Eta kita tambahan gula Tambahan gula. Sakitu doang. Gol, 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 gol. Bagian cobaan aja ya, Dok. Itu belum halus guys. Jika cipok tawai. Cipok hangus aja. Si Wahyu pasti ada. Aing tuh. Boleh. Ini bikin gua beres. Apa tembol sih kuning? Oh, mau kieu Jerman terasana kieu ge aneh teh masa ieu. Kakak aing dahar ih, sasak. Cicing bae. Ampar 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 ampar. Nasinya guys. Woi, panjang bodor amat tidak udah. Goreng. Wah, iya orang pasir. Ulah dia ngaclak kena na bibir. Dan inilah hasil tutorial. Iya, tadi kan nasinya tadi teh kosong teh naon kosong. Nah, terus terus terus. Tadi nah. Woi, kerupuk mana dah? Olis kukupan bae. Di kukupan bae dong pemajikan. Aja itu aja ayo buruk mana beran itu. Atau mungkin di atas. Oh, Dayat, Dayat, nah. Ada pesawat, Be. Ada pesawat. Di doang. Terus orang balang-balang kan. Anjing gituan bae. Woi, bos. Gaskeun. Ayo guys, kita makan-makan dulu guys. Bismillah guys. Turji guys, tangannya. Langsung yo. Weh, Apa eta sungut. Panas. Gerak. Weh, kerupuk mana kerupuk? Ya, Tuh, tuh, sambel dulu, sambel dulu. Lagi Guys, dong, makan dulu, lagi guys. dong. Heula, Oh, tadi bos yo. Tadi jangan kebagian yo. Oh, can iya, Pak. Can rata, can rata. We aing ah Kalem. Jiji. Kalem ge bibir. sangu doang bear kieu. Pak, Mbak Ido wae.